Baraha? Ayah baraha? Kita harus segannya. Penting ayana ngaji jeng jelman molor. Ibu-ibu, ibu-ibu ya. Nganut we hayo ibu-ibu mah. Sebaya aku sih eta mah kabeh. Ibu Al-Qur'an aya baraha ayat? Aku mah aing we aya teu lah. KKMP kakarak surat. Ibu Al-Qur'an aya baraha ayat? Saaya punya kos kaset mah wae punten cina saya aya we nya saya aya oh luar biasa orang dia rek bangsa orang masih luman kabeh Al-Qur'an aya baraha surat bapak heeh loba kan aing teh nyanyakeun eta ieu katingali ya tarang haji ya. Tuh di bajaan lah. Jadi bayar iya di bajaan. Al-Quran itu ada 114 surat gerak. Islam tiba heula kana Quran teu wau. Oh kawe si bekas keramik. Teu kapanggih indakna teh. Aya baraha ayat. Surat pertama 114 mah ayat. Quran teh ayat 30 juz 114 surat 6666 ayat. Si Maya sadak bingung. Ayat para huruf. Siapa sih sadak tuh? Akur jeung hukum. 1.600.000 atau 400 deui bae 2 juta kabeh. Teu ngagadekeun motor. Hurufna teh mun kudu ngaji. Hayang nyaho mah. Hurufna teh aya 1.025.000 huruf Al-Qur'an. Wih. Teu percaya itu usia baik dia. Dadas-dadas bibir ka dinya. Ngontep percaya we hayu. Ari Al-Qur'an aya baraha bagian? Jempling deui wae. Ngaji judulna jempling. Al-Qur'an teh aya dua bagian. Di bahasa ngaji di TK. Tapi geus kamis ieu teh. Oh, urang dia mah tawadu. Taranyit nyiri kan? Padahal tawadu dia tara mawa duit. Al-Quran ayat dua bagian. Hiji makiyah. Nomor kedua madaniyah. Makiyah diturunkan di kota Mekah. Di antara ayatnya. Ya ayyuhan nas. Madaniyah diturunkan di kota Madinah di antara ayatnya ya ayyuhalladzina amanu. Al-Qur'an teh konsep hidup umat Islam. Al-Qur'an teh imam hidup umat Islam. Sing saha-saha jelema, sing saha-saha umat Islam anu tara maca Qur'an komo ngamalkeun eusina maca getara siap-siap ku Allah di dunia bakal dibere kehidupan anu super sempit. Buka surat Toha na wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati amma qala rabbi lima hasyartani amma wa qad kuntum basira qala kadzalika atasta'a
putih singsa saja lemah singsa saja umat Islam anu tewawuh jeng Al-Quran boro-boro ngamalkan esina maca etara siap-siap ku Allah di dunia rek dibere kehidupan anu super sempit bangsa menjek bahasa orang Sunda mah panjang ngomong riku ge nete semplek incak semplak membing porot usaha korek-korecok dari subuh ke sore baju hiji lesot mandi cuplek leuweung cuplek lamping jauh ka sindung kalapa liuk dengan liuk lain jauh ka indung ka bapa bangsa padahal saha jelema antara maca Quran wayahna hirupna nete semplek nincak semplak pamajikan ge menta disitakeun surat hari urang mah maca Quran teh paling bulan Ramadan terus gitu oge dikepung bisa RW kakarak kamar ketadarus datang weh bulan Sawal tepung si wawuduh ijem Quran Quran teh bakal nyelamatkan urang di alam akhirat. Saur Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Isra anu ditafsiran ke tafsir Ruhul Bayan karangan Syekh Ismail Haqi bin Mustafa Al-Hanafi. Subhanalladzi maha suci Allah. Kenapa ieu ayat diawali dengan kalimat subhana? Lamun ditingali tekstual ayat tersebut ternyata subhana bukan masdar tapi isim masdar. Kenapa dikatakan bukan masdar? Karena hurufna teu akur jeung fiilna. Tapi subhana mah jebolan dina sulasi majid warna awal bab sani wajan pahala yufailu tafilan sabbaha yusabbihu tasbihan. Ning jadi subhana. Mangga saur tafsir Ruhul Bayan kalimat subhana ku Allah dihadirkeun karena diharepna rek nyaritakeun ta'ajub kejadian di luar jangkauan rasio manusia. Allah Subhanahu wa taala memulai surat Al-Isra dengan kalimat tasbih lapat subhana. Tapi giliran Allah rek nurunkeun Al-Qur'an Allah tenyarios subhana. Tapi kumaha? Saur Allah, alhamdulillahillati anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Jenis puji kagungan Allah jat anu ngalungsurkeun Al-Qur'an. Bari Al-Qur'an dilungsurkeun ku Allah teu bengkok tapi lempeng sakumaha mistina. Tapi pada ngalungsurkeun ayat mengenai Isra Mi'raj, Allah Subhanahu wa taala ngabuka eta ayat dengan kalimat subhana, kalimat tasbih. Naon margina? Wa innama ibtataha Subhanahu wa taala suratal Isra'i bitasbih. Tangzihan lidati ta'ala li'annahu innama yudhkaru bihi syai'un ajibun. Subhanahu wa taala ngawitan ngamimitian surat Al-Isra dengan kalimat subhana karena dina surat Al-Isra terek dicaritakeun kejadian-kejadian yang sangat aneh kejadian-kejadian yang sangat spektakuler pada waktu harita teknologi can aya teknologi mutakhir can aya Apollo can aya pesawat M250 can aya jaringan HP tower ge can aya mentak jelma tepati percaya kana kejadian Isra Mi'raj sabab teu kaharti ku adat lamun teu dibarengan ku iman. Jadi Isra Mi'raj mah lain wilayah adat, lain wilayah akal tapi wilayah iman. Sebab statusna Isra Mi'raj adalah mukjizat. Mukjizat ranking kadua saantos Al-Qur'an. Pan mukjizat teh lamun cek santri mah disebutna isim fa'il dina ajaza yuj
mu'jizu i'zazan bahwa mu'jizun mu'jizat artinya anu ngapeskeun. Jadi sakala ilmu naon lamun arek ngalawan mu'jizat pasti apes. Sebab mu'jizat mah keistimewaan anu diturunkeun ku Allah jang para nabi jeung para rasul untuk memperkuat dakwah. Jadi kewajiban umat Islam terhadap Isra Mi'raj sabenerna mah kudua. Kewajibanana urang pernah ngukur teh ari jarak di Masjidil Haram ka Madinah barang kilo. Jawab atuh. Jeger wes anu kitu. Bapak cenah aing mah teu pernah atuh ukur usia. Iya mah lain ka Madinah tapi ka Masjidil Aqsa beda negara anu aya di Palestina. Dilalui ku Kangjeng Rasul dengan waktu yang relatif singkat. Malam harita berangkat, malam harita uih deui. Mentak bahasana lailan. Lain alail. Lamun alail make alif lam dorok zaman dinakirokeun maedahkeun tabdid. Tapi lailan sebahagian waktu malam. Mentak jeung ulama lila na Isra Mi'raj aya nu nyebatkeun 4 jam, aya nu nyebatkeun 3 jam, bahkan aya nu nyebatkeun saeutik ti 3 jam jeung 4 jam. Bahkan tilas calikna Kangjeng Rasul uih Isra Mi'raj masih kenehan buka dina Maulid Atiba summa arutuhu minal arsy qabla ayyab ludar parsy. Kewajiban umat Islam terhadap Isra Mi'raj intina ngan dua, hiji iman percaya karena kejadian Isra Mi'raj, nomor kedua ngalaksanakeun hasilna adalah sakitu rajapan mah teu hese. Jadi salat teh dipardukeunana uihna Kangjeng Rasul Isra Mi'raj memeh subuh. Buka dina Fathul Muin juz kahiji bab salat karangan Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari. Wa furidat Lailatul Isra'i ba'da nubuwah bi asyri sinina wa salasati ashhurin lailatul sab'in wa isyrina min rajab wa lam tajib subuhu yauma tilka laila li adamil ilmi bi kaifiyatiha. Jadi kewajibanna salat uihna Kangjeng Rasul Isra Mi'raj ngan subuh pada waktu harita Kangjeng Rasul teu acan dipardukeun ngalaksanakeun salat subuh. Naon margina? Kaifiat jeung tata carana teu acan kuningan. Kakara ge diajarkeun ku malaikat Jibril timimiti salat duhur. Kunaon salat duhur diaranan si duhur? Sebab salat duhur teh awalu salatin doharutin. Salat anu pertama dohir adalah salat duhur. Entak sing saha jelema anu rajin ngalaksanakeun salat duhurna anu tara katingalan waktuna ngalaksanakeun salat duhurna mangka dijamin bakal diselamatkeun dina panasna neraka jahanam. Jeung budak urang ah karek duhur we ah salat teh ulah kita nage kabe diantara keajaiban anak sholat duhur. Ngan iya sholat muah hasil lamun teu make naon? Niat. Mun teu make naon? Sholat muah hasil lamun teu make ilmu. Hari di dia aya pangajian aya. Malam naon tah? Malam Sabtu. Oh KBW aja yang ngaji minang ditanya belak. Malam Sabtu jamaahna loba pas dia teh
Waduh. Pangajian aya nama mun tamer ka. Tapi ge di Gadok Ciawi geus mimpin 4 tahun pangajian dan nu hadir teh eta eta keneh. Pemain inti teh 11 orang pas kesebelasan sepak bola. Bisa urang mah ngajina ngan tunggu we molor. Halus anu kitu teh. Halus teh panon teh. Sebab sarena jelema keur ngaji diganjar ku Allah. Mentak ayeuna mah jadi ilmu. Bila mana urang tunduh-tunduh teangan we majelis taklim. Anu aya riungan dirinya karehes. Gue jadi ganjaran. Ayeuna misalkan tong harganing gitu. Urang tergering ngilu ngaji, maot di pangajian sahid mah. Jelema anu maot sahid teh salamet di alam dunia, di akhirat jelema anu maot sahid moal meunang pananyaan malaikat mun karwanakir. Nalika ditanya oke okay, bakal salamet, bakal bisa ngajawab, bakal lulus. Urang dia tergering misalkan malam Sabtu ngilu ngaji, maot we di pangajian sahid mah. Minggu kedua aya di negeri ngilu ngaji, maot keneh wae sahid. Eta mah tilu minggu berturut-turut jelema anu garering malilu ngaji, maot tiluanana sahid. Ngan minggu kaopat dijamin moal aya nu ngaji hiji-hiji acan. Tong ngaji kadinya siapa rae wae. Sahid. Aya deui sahid teh maot malam Jumaah atau poe Jumaah. Sahih. Mudah-mudahan nya urang bakal maut, nalika maut sing dihapura dosa, kabawa iman Islam bari maut sahih. Amin. Lamun nu hadir maut kabawa iman Islam bari dihapura dosa, bari maut sahih siap teu? Kumaha lamun Jumaah ayeuna? Kumaha siap wae? Siap ngangke teu hutang panrenyek keneh. Aya deui maot sahidna maot ngajuru. Nah, yang ibu-ibu. Sahid. Kumaha cenah Ustaz lamun teu maot dihampura dosa ganjaranana sarua jeung orok anu kakarak dilahirkeun bersih teu boga dosa. Entah arek nanya ka ibu-ibu, ibu baroga dosa teu? Oh, lamun loba dosa geber mah taun ngajuru tadinya. Kada moal pejet, ieu buatan cinna. Hantem malam Jumaah sunnah, malam Sabtu kodok, malam Minggu ngolotkeun, malam Salasa ngaluikeun, malam Rebo ngahancak kabeh. Pan sunnah nama saminggu dua kali, malam Jumaah jeung malam Senin itu sunnah na abdol na unggal penting. Mau apa jet lain pangki? Mun pangki bener sami gue pejet. Buatan Allah mah mau apa jet tingali takta. Dipake manggul tibatan dekok akan nonjong. Kan ari awe mah lain buatan Cina lain HP Cina. Mentak awe mah barang lagi elastis. Jadi rapat sorangan. Cicing budak untuk ngerti, sorry siapa untuk ngerti. Udah korak pas mengerti, hohoh. Saya menghitung kusuh ke dirinya. Bungket yang pemukaan ku karet. Udah hati-hati tahiyat, woy kan siya tamat. Ya sedih lah. Setek duit-duit tegablak atau nyengir-nyengir kurang teh. Keperian duit hese gitu teh. Pagawean hese atau nyengir-nyengir singkat tarik. Anu kuda ayah balat nyengirnya ulah sorangan woy. Disangkan ugelo. Luar biasa nanti. Jelema lamun ibadah teu didasaran dengan ilmu. Mohon maaf, amal ibadah kurang moal diterima. Jeung saha cenah Ustaz gagabah eta ngabangus teh. Jeung kitab buka dina kitab Jubad karangan Syekh Imam Ibnu Ruslan. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbal ay kullu partin partin min aprodil amal bi ghairi ilmin fa huwa mardudun ay maqbulun
sakur-sakur amal, sakur-sakur pagawean tanpa didasar.